Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza qila lahum aminu. Wa idza qila. Wa idza qila. Wa idza ieu aya alif anu samemehna dipa tahkeun berarti alif teh statusna jangga mad. Kulantaran aya huruf mad atuh bakal aya istilah mad. Salajengna kulantaran sabada huruf mad teh kapayuna sanes hamza sanes sukun. Maksud sanes hamza sanes sukun teh da kapayuna huruf naon? Huruf qaf nya. Janten kulantaran kapayuna qaf kulantaran sabada huruf mad teh kapayuna sanes hamza sanes sukun atuh disebatna atuh dina iza teh namina mad pangna disebut mad beda pangna panjang beda pangna disebat asli beda sane sabja sane sukun ngan beda mad asli teh sok disebat mad pangna disebat tobi'i sabab garuhan watak anu salamat lima dikurangan sarang ditambahan lima ukuran dua atan atuh lamun kitu mah matobi'i teh panjangna dua lantaran matobi'i dua harkat atuh mad asli oge dua dan mad asli katelah namad jeung saha eta teh sareng kaidahna do asmi un wa kaniun lahu wa sami awalan tawiyan lahu mate aya asmi aya parina mate asmi tawiyan teko idah bahwa mad asli teh katelahna mad anapon ko idah mad tobi'i nama anu mana malatawakukun lahu ala sabab wala biduni hirukun utala mana sabab mad asli tengada goan kana sadaya kau syukur mimba di madipa tobi ya pun balik takkan tobi ika beuru salian tiang jajeng sukun sok terap eta koidah mad asli atanapi mad tobi anu pada huruf mate sadayana aya anu dikumpulkeun dina lapat wahin sareng koidahna salah satun faiha milak din wahin wahya binuhiha huruf mate aya tilu sadayana dina lapat wahin berarti huruf mad nu tilu teh lamun dikumpulkeun dina wayin hiji huruf wa dua huruf a alif tilu huruf i ya ngan pedah wau na kudu sukun bari samemehna di do makeun alif na kudu sukun samemehna di pa iya na oge kudu sukun samemehna di kas eta anu tilu teh sok disebut syarat mad sareng koidahna wal kasru qabla ya wa qabla lamina sareng qabla alif mutazam wa hu
syarat huruf madnya. Eta mad asli atanapi mad kobi'i kila ki iyege sami iya sukun samemehna dikas berarti iya teh statusna jantan huruf walantaran ayah huruf mad atau bakal ayah istilah salajengna kulantaran sabada huruf mad na teh kapayuna sanesan biasane sukun atau disebatna as alunginaki oge namina teh mad pangna disebut mad peda pangna panjang peda pangna disebat asli peda gan peda mad asli teh sok disebut pangna disebat tobi sabab wa idza qila lahu la kamari entos bahwa di mana-mana aya dua huruf bari sami disebat na teh naon di mana-mana aya dua huruf bari sami disebat na teh nukamari disebatna nukamari disebatna teh misleh disebatna teh misleh wihandai di mana-mana aya dua huruf bari sami disebatna teh misleh lamun huruf nukahijina disukun ke namina teh naon lamun ka hijina disukun ke namina teh naon sogir ngan lamun ka hijina di barisan namina teh ka kabir sogir jeung kabir lihat deui di mana-mana aya huruf dua barisami namina teh misleh lamun huruf nu kahijina disukunkeun namina teh sogir ngan lamun nu kahijina di barisan namina teh kabir ari di dieu huruf nu kahijina sukun tawa di barisan berarti kabirnya berarti kabir aku disebat na teh mislen kabir pangna disebut mislen peda kamari naon pakumpul dua huruf bari sami pangna disebat kabir peda huruf nu kahijina di barisan.